Gusti asa raruwet amat hirup teh. Ngalumuk we di lembur. Kali-kali atuh piknik siga batur. Ya Allah, berilah hambamu uang. Ih, meni bahagia amat sih, Mang. Bahagia di mana, Oni? Banyak ekspresi kieu bahagia, ari maneh teu bisa ngabedakeun. Urang keruwet nih, jenuh, sumpek nya teu. Kayaknya Mamang butuh liburan. Tah, eta bener. Tapi liburan ka mana nih? Nu geunaheun tempatna. Ke air terjun Payung we, Mang. Emang aya air terjun Payung? Kalah nyengir maneh mah, urang nanya bener. Aya, Mang. Wah, di mana? Geunaheun teu tempatna? Ayeuna Mamang ka Wahangan, mawa payung, terus terjun Mamang jadi air terjun Payung. Jadul geus bisa ngeleg ka urang. Pinter mana aing ngeleg mah. Ampun, ampun. Non sih, Mang? Ribut wae. Tuh, si Maghrib bagian ngeleg lempeng. Heuh, geus atuh. Giliran Mamang ayeuna nu dieleg. Ulah ngambek tapi. Akibat sumpek, suntuk, jenuh jigana sep. Hayang piknik tapi ka mana? Nu pemandanganna sejuk. Geunaheun pokona mah lah. Ka kebon raya we, Mang. Bosen. Bosen ya. Emang sering Mang ulin ka dinya? Henteu oge. Eh, sugan teh sering karena bosen. Terus hayangna ka mana tuh? Ka mana we, Sep? Nu can pernah dijamah ku jelema, Sep. Di mana? Pugu urang nanya ka maneh. Di mana, Sep? Nyaho teu? Hese, Mang, zaman kiwari mah. Aya, Mang. Nang rada jauh. Di mana? Teuing jauh ge lah. Planet Namek. Planet Namek. Kayak urang kapanggih si Goku atuh. Banyak urang beji tanah. Eh, teu bener mana, Sep? Sep, duh, rek ka mana? Balik di sawah. Ih, arek minum ngopi. Tuh di situ Mang Jambo sorangan. Wah, asli? Geus kayaknya dah. Siap. Assalamualaikum, jomblo kronis. Waalaikumsalam. Beuh, embe. Eh, nongkrong teh meni kopi-kopi acan ieu mah. Teu beuki kopi urang mah susu murni. Ek naon ka dieu? Di masa pandemi kieu mah tensi turunkeun, Mang. Kopiok tiap isuk, berada saik, poyankeun. Ah, geus teori gering mah gering we. Eh, pan eta mah cara urang ikhtiar, Mang. Mencegah be ulah aya masalah. Kitu, coy. Eh, kamari-kamari urang rajin mandi isuk, terus moyan, dahar teratur, tetep we ayeuna eueuh. Terus hari ieu saha? Manuk lakbet urang, lain urang. Eh, bisa wae dampal sireum. Eh, Dung, ulin ya. Piknik kitu di lembur wae, jenuh. Maneh deui malukna. Eh, Mang, lamun misalkeun planet Mars geus dibuka mah anak pindah ka ditu. Moal mungkin yeuh kapanggih deui Mang Jambul di dieu. Eh, di dinya aya saha, Dung? Dieu si Asep nitah ka planet Namek. Berarti aya si Goku, aya Piccolo, terus si Jideta, Vegeta. Terus di dinya aya saha? Aya di planet Mars mah aya si Godin, Pikodin, jeung Bejidin. Anjir, ngaran herona tukangna kabeh din kabeh deui. Berarti urang cocok, Dung, pindah ka dinya. Soalnya ngaran babe urang Udin. Jadi nyentel. Cocok, Mang. Kabeneran di planet Mars can aya nu ngaran jagoanna Mang Udin. Tah ka ditu babe. Pas. Jadi iraha maneh ka ditu? Kewe ngadaguan dibuka, Mang. Iraha emang? Cenah mah poe Minggu. Jadi eta ge lamun teu hujan, nyawa sorangan meureun. Cuaca ayeuna mah teu bisa diprediksi. Heueuh nya. Terus iraha tuh? Ngadaguan instruksi weh. Instruksi ti saha? Si Dajjal kabur. Jadul, amit-amit urang jadi pengikut Dajjal. Eh, cangcut Dajjal. Ah, iya iya geunaheun bari memandang ya. Aduh, piknik kieu we lah di dieu. Keren oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, bener. Di mana-mana selalu tiro bujang. Luar biasa, biasa di luar. Jelas atuh, Mang, penghuni terakhir. Hip ampel. Good people. Eh, Eh sosoan bahasa Inggris. Eh eueuh beungeut. Bahasa Sunda mah geus we, orang Sunda mah Sunda. Sirik tanda tak mampu. Untung mana sirik, teu kabita-bita acan urang. Kumaha piknik teh jadi teh mah? Hayang nama jadi Sep, tapi bingung ke mana. Ulah jauh-jauh Mang. Ka Bontul we, gratis deui. Bontul di mana? Kebon Tulang. Kuburan atuh. Capruk maneh mah. Tuh, pansep bener teu baturan maneh mah. Unu jreug. Emang mamang hayangna ka mana? Perjalanan jauh, asik di jalana. Aya kereta api. Terus naik pegunungan. Kemah di dinya. Ih, inah meureun Sep. Jadi berangkat. Yuk. Nangtung, nangtung, nangtung. Baris, baris, baris. Terus, yuk berangkat. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya. Ya Allah, berilah hambamu uang. Ih, kayaknya apa Mang? Ih, kayaknya. Tapi itu tadi, kayaknya butuh seplak manehna. Ayo sia. Ya Allah. Oh ya Allah. Oh ya Allah. Ya Allah. Ya Allah ngalamun wae. Ari maneh teh bisa ngabedakeun. Ru baikan ru. Gedeng ru. Emang aya terjun payung? Air terjun payung. Emang aya air terjun payung heueuh. Oh, bosan. Emang sering mang ulin ka dinya? Yah eta sono sakata dua kata deui eta. Kata dua kata deui lu. Aya, ngan rada jauh. Di mana, Sep? Teuing jauh ge. Planet Manex. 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 Manex, Manex apa? Manex ya? Mamex, lain Manex. Lain Mamex. Hah? Mamex. Planet Mamek. Planet Mamek. Jorok. Planet Heeh, Namek. Manex. Manex. Terbalik. Emang dihareup. Planet Mamek. Namek, Namek, heuh, Namek. Manex. Aya, ngan rada jauh, Mang. Di mana? Teuing jauh ge lah. Planet Manek. Namek. Manek lin? Namek. Namek. Planet Namek. Nya geunahna Manek ya. Heeh, Manek. Aya, ngan rada jauh, Mang. Di mana? Teuing jauh ge lah. Planet Namek. Di masa pandemi kieu mah tensi turunkeun, Mang. Kopiok tiap isuk, berada saik. Ah, geus teh orang garing mah garing. Gering. Gering aing gering dong. Pan eta mah cara urang ikhtiar, Mang, mencegah beu aya masalah. Gitu, coy. Oh, tuh aya tah. Iya, aing, Ya masalah. Aya Piccolo, terus si Jideta, Vegeta. Aya di dinya aya saha dong? Aya di planet Mars mah aya si Godin, Pikodin, jeung Bejidin. Anjir. Ngaran. Cengir. Kunaon-naonna? Tadi kunaon? Naon, Bu? Tadi Tadi kunaon? Kunaon-naonna? Tadi Oni ku Mang Jambul. Iraha heula. Oh, iraha heula. Good people. Sok-sokan, sok bahasa Inggris. Geus eueuh beungeut, geus eueuh beungeut deui. Nama Sunda. Sirik tanda tak mampu. Gibrik gibrik. Sirik tanda tak mampu. Ini nyiapin batu gede sih ini. Oh, urang. Emang mamang hayangna ka mana? Di perjalananna. Atas suri.